Dibakar dulu katanya, dibakar dalamnya supaya mudah untuk ditatah ya, Kang. Ya. Oh, seperti ini proses pembuatan kohkol teh. Urang teh bekerja keras gitu. Oh, kerasnya bekerja. Bekerjanya keras sekali sehingga mengakibatkan awak laledug gitu. Weh, mantap, tapi nya kedah kitu, Akang. Demi naon eta, demi naon eta teh? Demi liang-liang. Wadah. Demi liang cenah. Ari RT mah jadi nawarna teh nawar anu bener-bener nawar. Langsung ulah mah tegal. Lain-lain anu 10.000. Lain, ieu mah lain. Jadi lamun nawar, lamun Terus 1 juta teh 500. 500, jadi saparo gitu. Jadi urang mah kudu nawarkeun teh 1,5 juta. Ah, tadi teh urang Nah, sakitu. lamun jadi 750 teh pan leuwihan keneh loba. Majeuna. Oh, baraya, balong juga sudah mulai surut ya. Naonna eta teh? Caina. Caina sudah mulai surut. Ampun teh. Lihat saja baraya dina solokan tuh. Biasanya air di sini suka besar alias gede. Tapi baru juga beberapa hari ya sudah beginilah. Kurubutan. Nah, baraya semua, ini di lokasi saya ya. Saat ini menyambut hari ulang tahun Republik Indonesia anu ke-78. Suasana siang hari ini melihat rekan-rekan kita lagi beraktivitas tuh di depan ya. Ada yang lagi penyemprotan, ada yang lagi sasapu meureun. Iya tuh meureun. Bersama Bapak RT di sini ya. Nah, ini alhamdulillah saat ini lagi penyemprotan suasana halodo saat ini teh jukutna keur disemprot. Nah, ini nih rekan kita. Ayo nu dihadap geus disemprotan. Oh, udah. Ah, tuh baraya semuanya. Memang semprotannya manual tapi ya lumayan lah. Wis luar biasa eh. Yang otomatisnya. Otomatisnya rusak. Acan tak luhurna ta, Ang? Ya belah dia yo. Ya jukut tuh ya acan luhurna ya. Tah. Tah luhurna tah tah ami maot. Ami maot cenah. Oh. Nah, mantap. Di sini juga ada Bapak RT lagi duduk-duduk nyantai di empos. Empos yang semalam itu lagi ngaliwatnya banyak eh. Can dicolokan. Langsung meledos. Anu rajitnya berarti casa Tanah mana? Nah, Iya na. Casana rajitnya. Duka diberesan mana? Kemana nya? Waduh padahal. Tilu tilu. Nah, ini bersama Bapak RT di sini. Wih, TV-na gede. TV-ane naon kagok. Lah. Wah, ada border. Wow, semakin betah saja atuh meureun di dieu teh di bale teh. Alhamdulillah lah ieu nu keur diomean tah. Oh bener ya jeung di dieu. Keuangan hungkul. Hah? Keuangan hungkul ngira Pak Haji keputusanana ieu teh 400. Ieu maksud sagala ari ieu nama henteu ti ibu. Oh. Nah. Ah. Atuh jadi betah di bale teh meureun. Ih di bale, nah tuh di bale di empos. Baraya aya TV baraya euy. Waduh dodong ieu antenena alus euy ah. Antenena leutik. Ieu geus sadeng ieu, Dek. Oh, pos kamling lagi konsultasi. Ngadeheus. Ngadeheus. Alhamdulillah, TV-na badag baraya euy. Ah, tah ieu pos kamling lingkungan RT hiji. Lain kitu teh maksud teh alah. Tah nyobaan TV baraya euy. Hah, meuli heula ulah waka lah. Gampang. Iya, lu saya tanya ke si Oto, si Bato. Aing ieu kumaha nih pasti gak ada canggu ya gua aing. Tuh baraya semua, alhamdulillah ya, umbul-umbulnya juga warareuteuh. Kalau di sini mah tuh Republik Indonesia. Tuh Indonesia merdeka ya. Wis luar biasa euy. Kita lihat rekan kita di area ini ya. Ah, ini memang belum sempat terpasang karena di sini teh mungkin awina beak. Awinya habis ya, bambunya ataupun tiang umbul-umbulnya kehabisan, lagi cari dulu. Saat ini mah mendingan kita jalan-jalan aja dulu. Kalau ke sebelah sana udah lingkungan RT 2 ya. Ini area kami di sini. Saat ini rumputnya lagi disemprot terlebih dahulu supaya jukutna teh ya lumayan lah, supaya tidak terlalu baraya, baraya, barala begitu. Nah, mantap lah. Sip. Wah. Alhamdulillah ya, untung di tempat kita ini banyak remaja maksudnya. Jadi setidaknya bisa mengurangi tenaga para sesepuh begitu ya. Para orang tua seperti saya cetuk. Nah, duh, alhamdulillah ya, benderanya juga duh berkibar baraya. Dina raraga menyambut tahun baru ya. Wih, bukan tahun baru sebetulnya, tapi hari ini ya, hari kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-78. Lihat Pak Cahya lagi ngapain ya? Ke sini. Aduh. Tuh jalannya juga enak baraya semua. Kita naik ke atas tangga-tangga yang seperti ini ya. Ini kalau di kota lift ya teh ngaranna teh. Keur nyieun naon? Ya, dia Gagang bedog. Bedog bikin Pacu. kohkol nih. Oh, ih mantap oh. Kohkol lagi. Wah, lagi bikin kohkol. Lagi pengumputan. Oh. Biar mudah nih ini di patahnya. Oh gitu. Jadi supaya lebih mudah di tatahnya itu pakai di ini ya, dipuput, dibakar dulu. Dibakar dulu. Oh. Wow. Mantap ya. Bakar dulu, bakar dulu. Bahannya dari apa itu teh? Tangkal nangka bukan? Nangka. Oh. Galeh nangka. Galeh nangka sip, mantap weh. Nah, ini proses pembuatan kohkol baraya. Tuh, duh. Nah, ini kohkolnya dibakar dulu katanya, dibakar dalamnya supaya mudah untuk ditatah ya, Kang. Iya. Oh, seperti ini proses pembuatan kohkol teh. Wah, ada karuhunnya barangkali ini mah, bisa ada karuhunnya. Ini alat tradisional. Alat tradisional kohkol. Kalau zaman sekarang ada mesin bor, ada gila, ini tradisional asli. Asli. Benar, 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 benar. Jadi segala macam serba manualnya. Manual, iya, gitu, manual, asli manual. Asli manual. Nah, sekarang ada bahan-bahan alat-alat modern, bor. Bor, ada tapi benda. Tidak dimanfaatkan ya. Iya, ini mendingan manual. Dimanfaatkannya secara manual, manual saja. Aja ini mah. Iya, betul. Beruntung hubungan alatnya gak ada. Nggak ada. Yang canggihnya gak ada, ini nggak manual ada, aja. Manual, betul. Mending keneh manual ya. Jadi istilah nama ngirit bahan ya, lah. Ngirit bahan, ngirit listrik. Ngirit listrik, hemat ngirit listrik, biaya segala macem. Udah kalau seadanya pakai bor mah, satu listrik bisa listrik, makan ya. Listrik bisa jadi nambah biaya. Biaya. Betul sekali, betul sekali. Ari abina ke mana? Keluar. Oh. Damel mana? Wih. Ini untuk proses pembakaran seperti ininya sabaraha jam? Nah, sajam ini. Oh, sajam. Sajaman bisa ditutup pakai pelapah tak sampe ini pisangnya. Pisang biar agak kebakar pinggirnya ini. Oh. Biar agak kebakar pinggirnya. Atau enggak, ini punya pengalaman seperti ini dari mana, Kang? Bisa-bisa baik. Ini sepanggihan ya. Oh, sakapanggihna ieu mah jadi istilah nama meureun kumahanya, ieu mah jadi sakaayana. Ayana, ya. Betul sekali. Wih, mantap. Berhubung di Tata agak bangga nih, pakai otak muter sedikit nih, gitu. Dibakar dulu. Dibakar dulu, benar benar benar. Ah, ari akal mah tidak ke naon hilang ya, jadi segala macam juga kalau yang mudah itu digarap ya. Yang kurang kan. Benar benar, sip. Mantap. Nah, ini kandang saung baraya semuanya. Oh, luar biasa ya. Enak di suasana siang hari ini di dia di kampung. Kalau di kampung mah seperti ini, beruyu beraya. Ini kalau yang tinggi ini baraya semua tuh bolong, mungkin pernah mati dulunya. Saat ini tumbuh kembali. Ini tangkal alpukat baraya semua. Lagi kembang, lagi. Oh, lagi berbunga-bunga. Hasilnya ada. Oh, ada ya. Tua banyak. Ada yang udah besar. Bener, tuah. Kembang bertahap loh. Hebat, wah. Sudah banyak buahnya. Wis. Alpukat super, bungur, warnanya bungur. Oh, bungur. Ini alpukat super. Yang bungur warnanya. Mah. Tiga. Hah? Sekilo tiga. Sekilo tiga? Iya. Wow. Kilo ada tiga. Berarti besar-besarnya ya mah nya, Kang. Betul sekali. Wih, indah. Tangkalnya udah tuanya, Kang, ieu mah. Jadi sudah berbuahnya suka lebet-lebet meureun nya. Wih, Yang turun-turun parit ya. Bagus atuh. Terus yang terus ya. Tah, ieu geus aya buah. Iya, iya, tah bungana tah. Kalau pentil deh bunga. Pentilna, kembangna tah baraya tuh ku pentilna di luhur. Jadi ieu mah bertahap nih, bertahap terus we rutinnya ayaan. Rutin ya mah aya tuh anu sendek kaleci ya kan segede bambu. Bener ieu mah. Kembang deui, disuruh di ku kembang deui. Wih, Enak mah teu aya hileud enak mah. Nya jadi Biasana aya hileud nih. Biasana sok aya hileud nya, loba hileud nu Enak kitu. mah teu aya hileud. Heeh. Buka teh mah geus eta mun modern enak mah. Geus modernnya. Anu baheula mah aya hileud langsung buket dan buah buket lebet gitu. Enak henteu langsung wae enak mah. Aya hileud henteu hileud anggar mah yang. Ayangnya, aduh enak. Tah rek melak wadit. Tah bibit. Oh iya, bibit alpukat nu ieu. Iya, buah kahileud tuh. Aya hileud. Si gawir kayak Sumedang. Enakeun ya, sukan lah hari aya ieu mah. Si si sukan nih ngijarkeun. Heeh. Tah ieu 3 tahun gak wadit. Oh, 3 tahun langsung bisa berbuah ieu teh. Buah alpukat mah teh asal segedang-gedang leungeun ge alpukat mah. Iya. Coba ka di asup ku gemuk tereh gede nu kieu alpukat mah. Salbi tereh bongsor. Nah, ari ieu mah daun nangka teh ieu mah ieu nya. Ieu mah nangka. Nangka ieu ieu mah. Henteu leutik keneh kan sudah moal. Lain daunna kieu ieu mah. Kan ke mas gede moal ieu teh. Oh, moal. Moal, Oh, adatna eta daun leutik keneh mah kieu. Oh. Nangka ge nangka alus nangka teh. Heeh. Itu kahilir-hilir kan ke kebon apa lah, buka kebon. Ah, dan aduh di mana wae pelakna mah. Lamun kamari mah sakado di Pak Kubu. Heeh. Di SMP anu sigar dengar orang kadah. Ngipuk-ngipukeun kadu. Sikina. Enakeun. Kan itu tuh buahnya aya pasir kepanjangan enak. Nah, habis arep baruahan. Heeh. Terus berbuah kayaknya kecelakaan. Proses pembuatan gagang pesok. Kira gaji terlebih dahulu. Eta ge masih kena tina tangkal ieu nya nangkanya. Eta galeuh nangka lain tah? Nangka. Nah, ieu keur jeung soet baskoman ke. Tah. Ih. Tah. Oh, oh. Menang dua soet. Ieu mah keur mangkok. Oh, eta keur mangkok. Mangkok ada kejangkung ning. Oh, benar benar. Ieu. Wah, kreatif ya betul. Nanti mah tinggal ditatah aja nya modern. Tatah ieu tah, tatah. Dibuleutkeun nya. Tapi nu hayang mesin buah eta mending burindam kitu tah. Nya langsung. Tah ieu mah. Tapi keun urang mah manual eta mah tambah kesel, ari nyalse nya kitu tah aya waktu luang kakara ngadamel karajinan. Jadi waktu teh dimanfaatkeun terus. Wih, mantap lah. Perlu ditiru baraya semuanya ya. Bila mana tidak kemana-mana gitu, tidak beraktivitas yang biasa rutin daripada berdiam diri di rumah. Tuh, bikin kohkol baraya semuanya, gagang peso, tuh ada yang seperti ini. Bahan-bahannya cukup mudah kalau di kampung mah nya Kang nya. Lah nu kieu mah tah. Nu kieu mah bahan coet nama seperti tina kayu nama di urang mah loba lah, tinggal Daekna. Gitu, itu. Nah, nya bahan-bahanna mah. Bahan-bahanna mah banyak lah di hutan, hutan rakyat sih sebetulnya, hutan kita gitu. Tunggul-tunggul banyak yang ditebang, tunggulna dibongkar. Dibongkar terus ke urang diambil tunggulna. Nah, gitu. Iyalah. Pemanfaatan sebetulnya bukan limbah sih, cuman pemanfaatan bahan-bahan yang ada di kebun. Nah, yang ada di kebun kita manfaatkan untuk kerajinan, kerajinan yang bisa bermanfaat bagi seluruh warga masyarakat. Baguslah, kreatif-kreatif. Nah, baraya-baraya ini juga sebetulnya lahan ini adalah lahan pekarangan. Tuh dimanfaatkan di dieu oge nya. Ada, oh aya belutan eta. Aya belutan eta, Kak. Oh, cauna baraya. Sok sanajan caunya agak sedikit peot, tapi ya bukan peotnya karena kahalodoan. Mantap ya. Pisangnya mantap-mantap. Budidaya belut. Nah, ini belut, di dalamnya ada belutan katanya. Ya tadi dina pakarangan baraya-baraya tuh. Oh, mantap ya. Ya cengek. Luar biasa euy. Ah, bisaan. Anu mana nu aya belutanana? Oh, nu belah dieu belut eta. Aya nu jero ieu naon? Oh, aming ke ka dieu nya turun. Aya nu gedean ieu teh. Ge. Bisa. Bisa teh dikedukeun. Ya, ningali. Oh, di haranap. Oh. Weh, sekolah agama neneng, Dedek. Siap, bagus lah sok sekolah sing palalinter tuh adek-adek ya. Mau sekolah agama selepas para adek-adek tersebut sarakola nak. Wis, mantul. Nah, di sini adalah kerajinan yang mana biasa suka dibikin ya setiap bukan hari libur selepas bekerja beraktivitas. Nah, ini bebegignya baraya semua badawang kalau di tempat kita ya. Hasil kreatifnya Abi, wes luar biasa ya. Menjelang Agustusan, kreasi seni dari lingkungan RT hiji, bahannya ini dari ini ya, dari tapas kalapa. Tapas kalapa ya. Di sini alhamdulillah ada yang kreatif di area kami di sini ya. Nah, kalau yang ini itu untuk bahan yang keduanya nanti ya. Wih, luar biasa, luar biasa. Cukup luar biasa ya di area kita-kita. Kalau di sebelah sana saat ini lagi nanaonan. Lagi nanaonan coba. Lagi itu ya, lagi bikin pos. Tuh baraya semua itu tangkal buah baraya. Buah teh mangga. Tapi aya etaanannya ieu mah. Naon? Oh lain. Oh sawo Walanda. Oh. Oh, oh. Kawas naon buahna? Tapi digulung ku ieu nya ku naga buah. Geus aya buahan ieu tenaga teh. Oh, kamari. Tuh baraya semua. Sawo sawo Walanda. Sawo Walanda digulung ku buah tangkal, buah tangkal. Lain buah tangkal nu kieu mah. Areuy naga. Aduh, ampun teuing ngacaprak ledak ya baraya-baraya semua. Nah, begitulah keadaan kami di area sini ya. Ini lokasi yang sangat strategis sekali untuk ngabudidaya tanaman-tanaman, termasuk di dalamnya aya belut. Nah, belut ya di dalamnya. Tuh, baraya, baraya. Sangat luar biasa ya. Untuk tembokannya juga tuh. Cuman batu aja ditempel-tempel di sini mah. Sudah banyak sekali rumput yang menempel. Bagus ya. Ini batu-batunya baraya. Tanpa ada tembokan. Mantap ya. Sangat indah sekali. Untuk di atasnya itu genteng. Dientepkan. Oh, dientepkan cenah. Bahasana halus euy. Gaul. Tuh aktivitasnya juga di atas itu. Aktivitasnya maksudnya lah biasa we sembari nyantai nyase tuh. Batuna ditumpuk-tumpuk tapi jadi nyeni alusnya. Ari kabelah dia nama biasalah. Di itu. Diituhin, diituhin tuh. Luar binasa nih. Nah, kita hah? Masang deui iya umbul-umbul. Ya. Kita kembali lagi ke laptop. Kita kembali ke area ini ya, baraya-baraya semua. Sebagaimana tadi di pos lagi pada beraktivitas, lagi melakukan penyemprotan. Selepas malam sudah biasa lah. Weh, mau naon dulur? Barang tuas. Biasa lagi syuting. Aduh. Iya sadulur euy. Wais. Luar binasa euy. Wah, bener-bener. Woi. Nah, ini semen. Mani sudah curumut begitu baraya? Ah, mana kita udah di itu studio geuning. Oh, waktu itu jadi orang teh bekerja keras gitu. Oh, kerasnya bekerja. Bekerjanya keras sekali sehingga mengakibatkan awak laledug gitu. Weh, mantap tapi nya kedah kitu akang. Demi naon eta, demi naon eta teh? Gitu. Demi liang-liang. Walah. Demi liang cenah. Liang naon teuing. Nah, Ah, bener euy, sok bisa-bisa tuh cari aka urang euy. sia yo. Sok lah digaleongkeun biar inilah. Sip, mantap. Mentok kana ieu kana tembok. Nyin atuh kuning kalah ditutup deui. Ayo mentok kana ieu na yo. Oh. Ya. Maju dikit, mundur dikit. Yo, kanan pre. Yo, mundur, mundur, maju, maju. Tijeduk kerasa ieu. Siap, saya mau ceng bisa tenyupin. Sina bener. Ah, ini mau dipajukan. Maju mundur, maju mundur. Ayo terus, terus, terus. Terus, jauh terus. Ah, bisa euy. Tuh, baraya semua ya cinta Indonesia merdeka, benderana merah putih. Mantap. Eta kunaon hulu gitu di gundulan? Kita di paras ka tukang cukur. Heeh. Di taya angsulna gitu. Oh, jadi dibeakeun kabeh? Disiapkeun wae sadayana ku aing teh gitu. Aduh, ampun teuing. Sugan teh meunang tina solawat. Ih, alhamdulillah di eta teh aya teh acan aya. Teu acan aya dengan ngantosan. Masen gitu. Sok lah beraktivitas dulur lah. Oh, siap siap. Oh, iya Pak RT keur ngalobi masalah harga. Nah, ya masalah harga ya. Sadar rame ge ya masalah harga ya kumaha ieu. Hah? Ya hargana hayang sakumaha ieu dulur. 400. Oh, usin. Mau 400. Ari RT yang sakumaha? Yang mau 500. Oh, hayo, iya atuh batian atuh kitu mah. Ah, ieu mah hebat paingan heuh rada rame. Ah, sip lah. Tuh, baraya semua. Ini mau proses pengecetan bale, bale bukan bale sebetulnya. Ini ya, pos ronda, pos kamling. Ah, alhamdulillah ya. Tuh, baraya semua. Awalnya merah diganti ku nu hejo. Wis, mantep nih. Ari eta UHM lanceuk. Beda tuh. Ari RT mah jadi nawarna teh nawar anu bener-bener nawar. Langsung boleh mah tak tegal. Lain-lain anu 10.000. Lain ieu mah lain, jadi lamun nawar lamun terus sejuta teh 500. 500 jadi saparo gitu. Jadi urang mah kudu nawarkeun teh 1,5 juta. Ah, tadi teh nah, lamun jadi 750 teh pan leuwihan keneh loba. Mantap. Weh, musik. Nah, ini lagi kalau saya mah bagian lagi. Duh, ampun teuing euy ya. Asa dosa deh ya. Batur mah garawe wing nyekel nu kieu baraya. Ah, hampuraeun baraya ya. Kalau sudah punya konten nanti nah baru kita kerja. Aduh, gosok dulu cenah. Memang mantap ya, awalnya merah tapi jadi hijau. Hah? Mendaftar konten. Daftar konten. Heeh. Oh, baraya. Dah hari di pos mah kieu nya. Sagala ge dipasang di sini mah. Oh, sangat luar biasa euy. Bersama Bapak RT. Alhamdulillah ya. Oh. Moa sama seperti Pak RT. Pak RT juga kan pegang HP terus, tidak kerja. Saya juga pegang HP. Aduh, aing. Nah. Yang baraya tuh. Alhamdulillah berkibarlah benderaku. Lambang suci gagah perwira. Aduh, gelebug lagi. Indonesia Raya merdeka merdeka. Tuh baraya.